Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis. Terlebih dahulu marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan berbagai nikmatnya kepada kita sekalian, terutama nikmat yang amat besar ialah nikmat iman dan Islam. Sholawat serta salam semoga tercurah keharibaan baginda alam Kangjeng Nabi kita, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para keluarganya, juga para sahabat-sahabatnya dan para pengikut. Asa di Jakarta ini. Kusim kuring dihormat para kiai nu tadi parantos masihan wejangan-wejangan anu parantos mulih, tinggal hiji deui tersisa Kiai Profesor Dr. Humaini. Oge ka kasepuhan-kasepuhan di dieu aya ketua pembangunan Masjid Al Istiqlaliyah beserta wakil yang tidak asing lagi di kalangan para pendiri pencipta maulid-maulid terkenalnya di kalangan pemuda, sebab maulidan hulu buntut iya jelema. Terutama kesepuhan di masjid ieu, wilayah ieu, Musala Ar-Ridho Bapak Soekarno, diganti ku kula Soekarno. Sama-sama dari Jawa Timur. Soekarno itu mah Soekarno presiden, ieu mah pemadam kebakaran. Oge para kasepuhan-kasepuhan nu sanesna di dieu aya mantan camat eksis jana menikmati sisa hidup. Alhamdulillah deka mana de lumpat atuh iwal tiririungan. Aparatur pemerintahanana sipilna militerna nu dina kasempetan ieu hadir anu kusim kuring dimuliakeun, terutama ya tamu-tamu urang, tamu ti Cikarang hadir, tamu ti Lampung hadir, tamu ti seberang. Alhamdulillah nyana selalu seberangnya seberang Cilongok maksudnya. Orang Cilongok eta lamun ka Picung ka Pasar Kemis nyebutnya seberang. Ye. Tanyakeun orang Cilongok, Masya Allah. Dasar ukanya aho. Seberang. Tak tanyakeun ka Bi Ijah, mun Bi Ijah. Ye, urang di dieu ka Picung seberang. Sabrang meureun. Profesor Doktor Kiai Haji Supendi AF. Alhamdulillah hadir. Panitia penyelenggara Maulid Nabi di Mushola Ridho anu kusim kuring dimuliakeun. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah dina wengi ieu khususna sim kuring umumna urang sadayana kempal di ieu tempat dina raraga anu sami ngagungkeun ngamuliakeun karena dilahirkeun junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan harapan tur pasti urang di akhirat disyafaatan ku anjeunna, disalametkeun ku Kangjeng Nabi urang anu bakal ka neraka jadi ka sorga, anu bakal ka sorga Lamun urang nilik sejarah lahirna Kangjeng Nabi teh di tengah-tengah masyarakat anu rusak. Kerusakanana geus teu aneh. Dina berbagai kitab sejarah dicaritakeun. Keur meujeuhna booming mabok, booming judi, zina, adu kekuatan, kobilah-kobilah, pembunuhan-pembunuhan teu meunang salah saeutik. Teu jelas arah budaya-budaya manusia. Injil geus terkubur, Taurat geus hilang. Walaupun aya cuma sekedar nama, tetapi pengamalanana geus henteu. Sebab ditingali peribadahan aya nu nyembah ka batu, aya nu nyembah ka kayu, aya nu nyembah ka manusia, aya deui salaki nyembah ka pamajikan. Horenganan nurun ka Cilongok. Aya aya salaki anu lamun dihareupeun pamajikan teh waduh, Masya Allah, eta jahiliyah eta. Nah, teu jelas keur meujeuhna ka mana arah ibadah, ka mana arah politik, ka mana arah ekonomi geus teu jelas. Pokona mah aya anu maju usahana, si ieu tinggaleun bunuh, si ieu hebat, si ieu lemah, sikat habis. Lamun nyana boga kekuatan teluh, ya Allah ya Rabbi, eta turunan teluh datang ke Cilongok ka dieu. Di Cilongok loba teluh. Di dieu. Loba teluh. Barang di deuleu KTP na mah orang pondok. Teu jelas. Anak geus teu puguh bapak. Antara dulur adik kakak jeung uwa jeung emang teu jelas. Mumusuhan teh lain jeung deungeun-deungeun. Ya Allah ya Rabb, kabeneran aya raja nu gagah kacida. Diaman ngaranna Raja Abroha. Tetapi pengunjung Baitullah masih eksis. Sebab di Baitullah teh aya 360 patung. Wah, di sararembah ti mimiti patung nu leutik segede curug datang ke nu bode segede gajah aya. Dibentukeunana ge model-model ta patung. Aya nu kos Haji Pendi sagala ta patung. Bentuk dah. Patung. Masya Allah. Nah, Raja Abroha ngutus panglima perang nu ngaran Abu Rigol untuk menghancurkan Baitullah, disertai dengan kendaraan gajah. Berangkat 500 personil saat eta, wah, luar biasa. Berangkat ke Baitullah untuk menghancurkan Baitullah, tetapi dihadang dengan kepiawaian Abu Thalib. Samemehna ge geus dijelaskeun ku Abu Thalib, ih atuh Baitullah mah lain nu abdi, Baitullah mah nu Gusti Allah. Urang masa kadar ngaraksa jeung ngajaga, tah mah deuk dihancurkeun atuh mangga ja anu ngajagaan mah nu bogana. Acana mampu bae atuh mangga, ah teu mampu bae terserah. Tetapi Allah tiba-tiba ngutus manuk ababil. Dilestarikan dina Al-Quran surat Ababil. Kumaha mimitina ngaji? Ababil. Atuh kunaon Mang Haji we daek ngarendeng kieu. Hayu gegeraan surat Ababil kumaha mimitina? Cepet. Tabbat yada. Ayo coba tabat coba. Bala kebodo ieu mah. Ya Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tab wa arsala alaihim tayran ababil. Kapanggih coba tabat, coba baca. Bala kebodo ieu mah. Tah. Mandak urang lamun maca surat Ababil diamankeun tina bahaya, diamankeun tina ilmu sihir, diamankeun tina ilmu teluh. Nu endek ngarusak ka urang insyaallah dijaga. Baca surat Ababil 40 ulah napas. Mana kuat sih? 40 kali ulah napas. Namun teu kuat 40, 10 masih tilu. Ah, berarti kena teluh. Teu kuat kena teluh. Di tahun penyerangan Raja Abroha disebut tahun gajah, lahirlah jungjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Encan aya Hijriah tahun. Masya Allah, di tengah-tengah kos kitu Kangjeng Nabi lahir. Tengetkeun ku urang teh sejarah 12 Rabiul Awal lahir Kangjeng. Dilahirkeun Kangjeng Nabi di tanah anu mulia Mekah. Diutus Kangjeng Nabi numbawa utusanana makhluk nu termulia malaikat Jibril. Dibere utusan risalah moal aya dua keistimewaan jeung kemuliaan utusan dengan utusan risalah. Dibere mukjizat anu paling istimewa dibandingkan jeung mukjizat-mukjizat samemehna moal aya bentukna Al-Qur'anul Karim. Iyalah Kangjeng Nabi urang, urang iman ka Kangjeng Nabi, Masya Allah, nikmat nu pang gede-gedena. Nikmat nu pang gede-gedena teh iman ka Allah, nikmat nu pang gede-gedena teh ni iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta geus eueuh deui nikmat nu pang gede-gedena mah eta bae. Sebab nikmat dunia mah hanya sakiceup. Kurang kumaha paharto sugihna maot, Ibu Tin kaya raya paeh. Saha deui nu kaya? Saha deui nu kaya? Komo Haji Pendi mah kaya henteu, gagah henteu. Modar tah mah. Nah, eueuh nu teu paeh nikmat-nikmat nu kos kararitu. Raja Fir'aun kurang kumaha gagahna, modar. Raja Namrud kurang kumaha hebatna, paeh. Dan lain-lain sebagainya nu garagah. Haju can aya jaminan, bahkan lain encan deui moal aya jaminan di akhiratna. Tapi urang mah kuari hirup nu sederhana, bahkan aya nu di bawah sederhana. Maot urang di akhirat urang boga jaminan. Nu gajamina Kangjeng Nabi. Urang bakal dicicingkeun di tempat anu mulia. Urang na mulia boga tempat urang di akhirat anu mulia, sorga. Meujeuhna manusia nu mulia ditempatkeun di tempat anu mulia. Lamun urangna di duniana urang ibadah ka nu maha mulia, Allah. Nah, ieu urang kan diuk di dieu, ieu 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 diuk di dieu. Ieu berkat iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Urang bisa ngarayakeun maulid. Ku cinta urang ka Kangjeng Nabi, berarti kan urang ieu mulia kasorot ku sinar nu mulia, ibadah ka nu maha mulia, urang di akhirat pasti ditempatkeun di nu sangat mulia, sorga. Ya Allah, ieu kabeh ahli sorga ieu kabeh. Ih, ieu mah karasep garilis bareng neuleuh ka dieu, ya Allah. Asa teu pantes nu kieu ka sorga. Atuh urang teu betah di sorga ya ieu. Atuh teu betah. Urang usul ka malaikat Ridwan. Nu ieu mah ulah di ka surga. Atuh di dunia ge urang teu betah komo di akhirat. Ngan nyana lamun dikasorgakeun dirobah beungeutna. Haji Pendi jadi kasep. Kabehan. Kasep. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi modal nak iman. Geus boga modal iman indah. Al-Qur'an ngajelaskeun walau anna ahlal qura aman wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Tah iya iya. Walau anna ahlal qura, lamun bae ahli kampung Cilongok, walau anna ahlal qura, lamun bae ahli kabupaten Tangerang, walau anna ahlal qura, lamun bae provinsi Banten, walau anna ahlal qura, lamun bae sa Indonesia amanu, iman ka Allah, percaya pangeran teh Allah, lain patung, lain kayu, lain mata poe, lain bulan, lain duit, lain jabatan, lain pemajikan. Allah amanu iman, wattaqau takwa ka Gusti Allah sesuai dengan aturanana anu dibawa ku Kangjeng Nabi urang nu kuari keur diperingatkan. Nah, modalna dua, iman, takwa. Berarti intina taat ka Gusti Allah sesuai dengan syariat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha tabalukarna? La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah bakal mukakeun kabarokahan langit, kabarokahan bumi. Dibere barokatus sama, dibere barokatul ardi. Barokatus sama di hujanan, hujan tiis ngeunaheun. Dibere angin ngeunaheun sepoi-sepoi. Nikmat urang cicing di imah aya angin, Masya Allah ngeunaheun. Cicing di hareupeun masjid kieu urang Di naon gitu ngaranna semprot ku angin. Angin eta ngaranna barokat sama. Coba orang deket Haji Pendi. Aju angin ti ditu ka dieu. Beuh. Ya Allah ya Rob. Ieu racun naon sih ye? Mentek pamajikanna geus teu betaheun. Pamajikanna ge teu betaheun deket nyana. Cilok bae nyana pamajikan ngarendeng kieu jeung nyana embungeun. Sebab ambeuna eta kakarek ti kelek doang. Encan ti nu handap ya Allah ya Rob. Masya Allah. Loba manuk paraeh, kotok paraeh. Dah ieu barokatus sama. Ya. Urang ningali bulan, beuh nikmat indah, ningali bintang nikmat indah, cuaca nu sakieu ngeunah-eunana. Ieu berkat daun ya taat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dibere barokatul ardi. Ya Allah. Ya tatangkalan-tatangkalan harejo, Masya Allah kari. Didelek ku urang sawah hejo lemo, nikmat. Kadelek ku urang di ditu ku ari mah tuh di Cilongok di Ranca, beuh geus aya paparahuan sagala. Ye geus aya soang. Atuh ku ari mah jadi Cilongok na ge, naon nu kukula dicaritakeun geus lain Cilongok deui, Cilongok City ku ari. Ya Allah ya Rob. Masya Allah, kula liwat kamari ka ditu nek nyolateun. Ningali sosoangan kan kikituan. Nu numpak na Haji Pendi. Ya Allah ya Rabbi teu boga kaisin. Numpak ya numpak soang. Ya Allah. Nyoba nyoba. Dasar ieu mah kolot-kolot tolol meureun nya. Masa naik soang. Aduh Gusti Allah nu agung. Dah. Ialah barokatul ardi. Dibere kabarokahan langit, dibere kabarokahan bumi, bun bumi. Lamun Allah geus bere kabarokahan, kadorong ku angin barokah ziyadatun fil khair. Politik jadi sejuk kana hate. Ekonomi ulah-ulah ekonomi kelas luhur, dagang cai laku, dagang uyah laku, dagang nanaon ge lalaku bae jeung araruntung bae, eta barokah. Ngaranna barokah. Lamun lalaki beungeutna sabenerna mah beungeutna beungeut perang. Jore berarti kan. Aju nanya awewe nu geulis daek bae eta barokah. Tapi kan ieu mah geus nanya awewe sabaraha kali. Nanya awewe, bah, tahu diri atuh. Masya Allah. Unggal nanya awewe, awewe ngajebian. Berarti kan ieu beungeut-beungeut naon ya kos ge ieu. Pelet atuh mah haji. Pelet lah. Geus mah kuncina pelet doang hiji. Senjatana teu manjur pelet tadi. Deres peletna manjur mah. Nah, ieu barokah ngaranna. Nu paling istimewa barokah mah urang teh boga harta, boga awak ditujukeun digunakeun ka Allah pake neangan ridho Allah sesuai jeung musala ar-ridho. Urang cicing di dieu mehayang menang ridho Allah. Cicing di musala, musolana musala ar-ridho. Dagangna supaya menang ridho Allah, berpolitikna supaya menang ridho Allah, berbudayana supaya menang ridho Allah. Geus atuh urang mencakup ieu musala ar-ridho, bang urang teh mudah-mudahan menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ye urang barokah mah kieu ye. Urang dahar sanguna saeutik tapi di dahar kulimaan teu seep. Barokah tangaran. Kangjeng Nabi mantes perang, basa perang kabeh lapar. Segasa lapar, lapar. Kadeuleu katingali ku Ki Jabir bin Abdillah Kangjeng Nabi lapareun amat ieu. Ayeuna Jabir bebeja ka pamajikanna, "Neng, gelis, aya naon?" Ningali Kangjeng Nabi lapareun pisan. Aju, aya teh jang pasakeun kira-kira 5an atau 10an bae. Aya. Geus kakak nek mencit anak embe, jaboga anak embe. Geus atuh urang suguhan Kangjeng Nabi. Cak pamajikanana siap Kak, nu penting harewos bae Kangjeng Nabi na harewos, ulah lobaan-lobaan 5 sampai 10. Oke bos. Eta harewos langsung. Siap pasak. Nah, pasak ku pamajikanana saleter gandum. Jabirna mencit anak embe jauh deui pasak. Langsung bebeja ka Kangjeng. Kangjeng. Lamun Kangjeng lapar, pamajikan geus nyadiakeun masak saleter ulah loban-loban Kangjeng 5 sampai 10-an ka ditu. Langsung geus ka ditu. Alhamdulillah cek Kangjeng. Langsung Kangjeng Nabi langsung para sahabat sadayana, alhamdulillah Jabir bin Abdillah kuari keur masak jang nyuguhan urang, urang siap wabeh kadar itu disuguhan urang. Cek Jabir je pan jadi kieu tuh ya. Langsung Jabir bebeja ka pamajikanana. Mah teu tanggung jawab aing mah ka kamar cek cenah. Ngonci maneh Jabir, sabodo terserah. Cek pamajikanna emang kunaon atuh bebeja atuh ka ditu na harewos. Geus diharewos. Banyak lobaan-lobaan kieu datangna. Diharewos banyak Kangjeng bisa kos kieu. Wallahu alam kumaha jadina cek cenah. Ngengkeuy kira-kira 1000 jelema. Masak ngan saleter. Pamajikanna ngagedor lawang, buka, buka, kak, buka. Ulah aing mah buka. Tadi ge harewos. Pamajikan mah kitu. Komo urang pondok mah urang Cilongok nanti bukan nyarekan. Harewos. Kunaon ieu? Masya Allah. Ya sudah cek Jabir, aing dicarekan ongkoh ceknya. Kumaha jadina bae geus. Datang Kangjeng. Mana pasakanana? Antepkeun heula kula cek Kangjeng Nabi nu ngangkatna. Kula nu ngabagina. Pamajikan Jabir kieu bae lah sapila saleter. Atuh sabaraha urangan jelema ngeungkeuy 1000. Sabodo langsung diangkat dibabagi saurang-saurang siap wadah bagi ku Kangjeng Nabi set bagi set jeung dagingna ya geus saurang-saurang 1000 kabagi kabeh. Ieu aya keneh di dieu nyesa sakumaha encan dicokot bae bikeun ka pamajikanana. Masya Allah cak pamajikanana isi kumaha lalaguanana tuh lamun Haji Pendi bisa kos kitu nyieun warteg nya. Ieu Jabir bin ieu garana mukjizat Kangjeng Nabi. Waktu urang wajar di atas wajar iman ke Allah, iman ke Kangjeng Rasulullah, tah barokah ngaranna. Kula boga sangu kira-kira bangsa lamun didahar ku 10-an moal seep. Sangu 10-an moal seep. Datang Haji Pendi, Haji Rusdi, jeung Haji Adang tiluan. Masya Allah kurang kene kurang. Ieu si budak jelema apa genderuwo nya? Tiluan. Kula ge kaget ya Allah ya Rabbi isi jelema. Berarti kan campur jurig ya. Campur jurig. Mantek ge. Mantek aya nu ngabarengan ngaranna dasim. Setan kan aya 10. Ngaranna setan dasim. Setan dasim teh lamun urang ka kamar nyana geus aya di tempat sare. Nyana siap di tempat sare ngabaturan urang. Mantak lamun urang langsung teu babacaan nyana aya di dinya. Nyana langsung ngarangkul ke urang, dicekelan matana. Mata urang. Lamun pas subuh Allahu Akbar Allahu Akbar ditutupan ceuli urang. Jangan didengerin. Dasim ta dasim. Nah, ieu mata dikieukeun we dikieukeun. Eta deuk beunta ge. Dikieukeun ge. Dasim eta dasim. Nah, maaf-maaf besi aya di dieu nu ngaran dasim pajar keren we ngaran setan eta. Ceuli di Ya Allah ya Rabb. Satu, kedua, ketika urang dahar teu maca bismillah dasim milu. Mantak eta si dasim teh ngabarengan teu seubeuh-seubeuh. Ketika baju urang ngagantung kemudian ku urang dipake, urang teu maca bismillah, milu nyana bareng jeung urang. Dasim ngaranna. Ketika urang asup ka imah kemudian teu maca salam heula, eta dasim diuk di kursi. Ketika aya pamajikan diadukeun urang ku pamajikan, tah nu ngadu-ngadukeun suami dan istri adalah setan dasim. Dasim ngaran. Mulai tah pamajikan teh ngomong, "Kak, ne kanyahoannya." Naon? Henteu salam berarti tas nganjang ye. Sia nyanyahoanan. Dah apel kajian kumaha ulah sok suuzon. Suuzon suuzon kula ge nyaho di HP-na aya. Sia sok kaju ngamimitian kos kitu bae. Ih, imah tangga urang ieu. Dah, teu percaya aing mah kadeuleuна ge mani Luis kitu. Dasim teh ada. Terus terus saksi Dasim terus. Terus hayu terus sedek. Sedek. Aja si Dasim bebeja ka salakina ulah ngomong lamun pamajikan keur malah urang ngomong cicing. Lah cicing bae bangun hebat. Tuh nya cek pamajikan. Ai bener bah kan cicing bae kan. Ngaku atuh jelema mah. Aing ngomong salah atuh ngomong salah. Cek salakina mulai darder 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 tah teu saeutik di Cilongok nu ribut suami jeung istri eta Dasim. Dasim. Ngadak lamun pamajikan orang marah cekel ku urang celina azanan. Selicia aya si Dasiman ka jeung kumaha ge. Azanan ku urang. Huh. Dasim. Dasim eta. Masya Allah. Nah iyalah di imah urang aya setan ngaranna Dasim. Mun dahar teh seubeuh-seubeuh dibarengan ku Dasim. Mun urang make baju, make calana, make samping henteu bismillah heula eta Dasim. Di tempat sare urang si Dasim. Si Dasim. Nah, teu puguh teu karuh urang Noel pamajikan. Merek knalpot. Eta Dasim eta. Ditoel ku Haji Pendi. Dah, tual toel bae kosum bere duit bae. Dasim da Dasim. Atuh duit mah urusanna lain deui. Engke ieu mah urusan lah teu bisa. Geus lah, tah eta Dasim mulai tah ribut. Loba jelema nu ribut di tempat sare. Teu kudu jauh-jauh neangan nu jauh anu aya di dieu ge sebenarnya di panggung ye. Tah eta Dasim. Para jamaah kaum muslimin, tengetkeun tah si Dasim teh nya. Geus urang lamun deuk ka imah, assalamualaikum mun aya jelema di jero. Pamajikan urang mana ya assalamualaikum eueuh. Ganti ku ari eueuh sasama assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nah, lamun urang deuk dahar maca bismillah. Bahkan nu hebat mah maca bismillahna 1000. Deuk dahar teh 1000. Mal kaburu dahar tuh bismillah wiridan we. Kaburu seubeuh. Lain seubeuh nek. Dasim si ada si Dasim. Nah, ieu barokah mah barokah nu paling hebat barokah teh di samping saeutik tapi cukup bisa dipakai ibadah ka Gusti Allah. Urang boga duit 1 juta lamun barokah kurang dihitung 500 di ka masjidkeun, 500 jang imah tangga urang, eta ngaranna barokah. Bisa ditujukeun ka Allah neangan ridho Allah. Urang boga sangu mahi sapuluhaneun urang bismillahirrahmanirrahim dahar aya sesana bikeun ka fakir miskin, eta ngaranna barokah. Di samping eta sangu-sangu jeung makanan-makanan anu asup ka jero beuteung bisa digunakeun pake ibadah ka Gusti Allah. Eta bisa teger salat ge, eta bisa teger maca Quran, bisa teger maca sholawat. Nah eta ngaranna makanan nu asup ka jero barokah. Iyalah la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Barokah ngaranna. Aya jelema nu dahar seubeuh tapi barang adanya suara azan nyana culak cileuk bandeng amat tak azan. Allahu akbar Allahu akbar aki-aki nu azanna. Haji Pendi masalah ya. Serak basahnya Allahu akbar Allahu akbar. Cak masyarakat irapa enak teh si budaknya. Teu ngeunaheun ngadenge azan. Nah, lamun teu barokah tah makanan nu asup ka jero, lain ka masjid, endahan ngajauhan masjid. Eta teu barokah ngaranna. Nah, iyalah barokah. Cuman ieu urang menuju ka barokahan teh ternyata konsepna hiji taat ka Allah. Walau anna ahlal qura amanu hiji iman wattaqau takwa, disimpulkan taat nurut ka Allah, parentahna laksanakeun, laranganna jauhan ku urang. La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, bakal dibukakeun ku Gusti Allah kabarokahan langit, kabarokahan bumi. Alhasil di luhur ti handap urang pinuh ku barokah. Hartina barokah seetik mahi tur bisa diarahkeun ibadah ka Gusti Allah, eta ngaranna barokah. Tinggal urang introspeksi be, urang ieu boga duit, boga harta bisa henteu diarahkeun ka Allah. Mun henteu berarti teu barokah. Naon ieu pasalna, dagangna apa naonna? Hiji. Nomor kedua, ketika urang dahar kok berat amat deka masjid, berat amat deka musola, berarti ieu makanan teu barokah. Naon ieu ganjelanana? Berarti teu taat ka Allah. Tinggal kitu bae eta mah. Ketika urang di imah ribut bae jeung pamajikan, berarti ieu teu barokah kajian kukumaha ge awet rajet, pan ribut pan anakan. Awet rajet duki ngaranna. Nah, ieu teu barokah. Oh, horenganan dilanjutkeun walakin kazzabu, tetapi jelema ngabarohongkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kemantak ku Gusti Allah dibales kabohonganana ku siksa. Masya Allah, jelema ngabohongkeun ka Allah nu titah iman henteu, nu titah takwa henteu. Aya nya teu iman nya teu takwa, kafir. Aya iman doang tapi teu takwa. Iman mah iman, mun ditanya saha pangeran Allah, saha nabi anjeun, rasul anjeun Muhammad, tetapi salat tilok, puasa tilok, zakat tilok, main judi terus bae, mabok terus bae, zina terus bae, aya musuh bunuh. Nah, lamun geus kos kitu, lamun geus kos kitu ku Gusti Allah bakal dibales dengan siksaan. Walakin kazzabu, tetapi jelema ngabohongkeun, maka ku Gusti Allah dibales bima kanu yakribun. Kunaon dibalesna? Ku pagawean, ku ucap nu ku manehna dibohongkeun. Mantak teu saeutik ku urang kuari di tuh NTB gempa ieu lah bima kanu yak, tuh Palu bima kanu yak ribun, tuh bima bima kanu yak ribun. Di urang, di urang ya, di urang Banten ngeri sebenarnya, ngeri ku Allah, ku Allah ya ngeri ndek dikiriman sakedeung deui jeung saetik deui mah. Cuman untung bae Haji Pedi sok hudang ti peuting. Heeh, hudang ngana langsung dula deuleu mana cai. Alhamdulillah. Tuh. Masya Allah karim, lamun eueuh jelema nu hudang ti peuting, lamun eueuh nu aki-aki hudang ti peuting, lamun eueuh nini-nini hudang ti peuting, lamun eueuh orok anu cerik ti peuting, nah ieu geus dikumahakeun meureun Banten. Untung bae masih keneh aya orok nu ceurik keneh ti peuting. Mentak lamun aya orok ceurik ti peuting, eta teh sebenarnya mah ngajauhan siksa Allah. Geus lamun orok urang peuting henteu ceurik ciwit. Iya ceurik sia. Cek ki uci ge cenah. Atuh. Eta eta keur ka orok. Nah, lamun ibu boga salaki aju ti peutingna henteu daek hudang ciwit. Naon sia nyiwitan bae? Ih, kos teu karti bae sih. Ciwit teh urang. Naon nyiwitan bae? Ieu kula teu make calana. Ya Allah, ya Rabbi. Orenganan arahna lain deui mah nyiwitnya. Masya Allah karim. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kangjeng Nabi lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kemudian Kangjeng Nabi diutus setelah 40 tahun di Mekah. 13 tahun Kangjeng Nabi di Mekah dakwah, diusir, ngalih ke Madinah. 10 tahun Kangjeng Nabi di Madinah dakwah, cuman 23 tahun berhasil luar biasa. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 hiji wafat Kangjeng Nabi. Tahun 11 Hijriah nah berarti 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah 571 Masehi wafatlah Kangjeng Nabi. Dilanjut ku para sahabat Khulafaur Rasyidin, lanjut ku para tabiin, lanjut ku atba tabiin. Begitu menang 300 tahun mulai Yahudi nu terusir di Madinah, Nasrani Nasrani anu terusir tumbuh kembali. Tahun 350 mulai pesat deui Yahudi. 400 udah bisa menguasai Israel. Aqsa nu tadina eksis jadi masjid, kemudian kuari dirubah menjadi gereja. Nah, iya sejarah seperti kos gitu. Loba masjid-masjid dijadikan gereja. Tidinya Islam ciut luar biasa. Masya Allah. Mengharapkan pemimpin anu handal teu aya. 450 can aya. Ternyata tahun 500 setelah Kangjeng Nabi Hijriah 580 muncullah seorang Sultan Salahuddin Wahid. Salahuddin Wahid. Salahuddin Wahid batu teh Jawa Timur. Salahuddin Al-Ayyubi. Nah, berpikirnya Turki hancur, Irak hancur, Israel luar biasa, Aqsa dikuasai ku Yahudi, Bizantium naik kembali setelah hancur ku para sahabat. Tidilah berpikir, maka Salahuddin Al-Ayyubi membuat satu pengumuman. Siapa yang bisa sayembara, saha anu bisa mengagungkan Kangjeng Nabi melalui syiiran-syiiran atau mengagungkan Kangjeng Nabi melalui bahasa-bahasa di setiap negara, sayembara sadunia berkumpul di Mesir. Tidinya daratang di unggal negara, ya Mesir sendiri, ya Irak, ya Iran, Suriah, termasuk di Libanon, terus ke belah dina Turki, terus ke belah, terus kabeh menya naon gitu ngaranna, naon ngucapkeun, membacakeun pujian-pujian Kangjeng Nabi. Wah, dengan berbagai bahar, berbagai bahasa langsung ditilai. Nu menang adalah Ja'far Al-Barzanji. Etalah Barzanji, assalamualaika zainal anbiya, assalamualaika, assalamualaika atqal atqiya, assalamualaika, terus sampai selesai, sampai asyaqal badru alaina, terus kadituna. Eta nu menang, nu mantak kemenangan eta terus dijadikan momen ku Ja'far al ku Salahuddin Al Ayyubi, dijadikan muludan terbesar sadunia di Mesir. Horenganan isi maulidanana tidak lain, kita siap menggempur Israel supaya Aqsa menjadi masjid kembali. Dengan keistimewaan Salahuddin Al Ayyubi, seluruh negara yang hadir saat eta siap apapun yang terjadi diserang. Setelah ditatap penyerangan-penyerangan, alhamdulillah menang deui. Setelah menang dikuasai deui Israel, Aqsa dijadikan masjid kembali. Teu eureun-eureun perseteruan antara Muslim dan Yahudi dan Nasrani. Tahun 580 geus terjadi permusuhan, geus terjadi perang anu luar biasa. Nah, dikuasai deui. Sanggeus sakitu terus berjanjina disebarkeun ke mancanegara. Ieu sejarah berjanji tah. Mantak kuari dibaca ku Haji Pendi. Ya Allah. Asyraqal badru alaina. Tadi itu naon? Bener tante sih. Nah, suarana doang teu kuat ngadenge Haji Pendi mah, ya Allah, suara garing. Masya Allah. Nah, etalah anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksir wa ghalli, anta misbahu suduri. Asli nama kos gitu tah. Asli dalagam ti Ja'far nama kos gitu. Baharna mun hayangnya bahar sakadaek. Nyaho bahar sagalanya na ieu kos ngaji bae heran aing mah. Heuh, sebluk-sebluk ge nyaho ka bahar. Ya, nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terus diabadikan sampai ayeuna berzanji. Kitu Haji Uwi. Ya Allah ya Rabb. Nah, kami kabari ieu ka Mesir ningali masjid nu dibangun ku Salahuddin Al-Ayyubi. Oh, Masya Allah, luar biasa. Masjidna agreng didinya Haji Rusdi termasuk Haji Pendi hayang boga kenang-kenangan nyana dipoto make baju kerajaan Salahuddin Al-Ayyubi. Buh, make mahkota, make baju perang, nyoren pedang. Beh, langsung gelut. Didinya gelut bari bari dipoto bari gelut. Beh, hebat jasa. Masya Allah, sugan teh mah gratis orang mayar. Barang mayar mahal. Ih, kumaha carana caknya untung aya Haji Agus. Nah, ieu jelema sebelum bagus gitu. Pajar gratis ku nyana. Ya Allah, ya Allah, Masya Allah. Rane jelema kolot gitu boga otak jasa. Itulah Mesir, Masya Allah Karim. Ketika asup ka jero masjid lantaran urang mah nyaho sejarah merenungkeun ya Allah ya Rabb, iyalah Masjid Salahuddin Al-Ayyubi anu nyana bergerak Turki ke Mesir, di Mesir menuju Israel. Oh, dipimpin ku langsung Salahuddin Al-Ayyubi dengan ribuan tentara nyerang Israel Yahudi. Mulai ti harita sampai ayeuna tetap eksis masjid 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 Aqsa terus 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 sampai ke ayeuna diserang deui ku Yahudi. Nu mantak lamun urang hafal sejarah teu aneh. Lamun Yahudi terus kuari ngedesek muslim, geus sabaraha ribu muslim dan muslimah bahkan anak-anak anu terus dibantai ku Yahudi. Nah, sampai ayeuna. Ayeuna teu jelas. Henteu jelas apakah ieu teh masjid, apakah ieu gereja. Nu jelas masih masjid keneh, cuman kekuasaan anak geus ku Israel ayeuna. Kuari aya hubungan Indonesia jeung Israel neruskeun Gus Dur nu sabenerna mah horenganan kuari geus dibangun makam Kangjeng Nabi Ibrahim, makam Kangjeng Nabi Yusuf. Kula nanyakeun di Mesir makam Kangjeng Nabi Yusuf di mana? Teu ngabejaan, teu ngabejakeun horenganan di Israel. Kuari geus aya makam Kangjeng Nabi Yusuf, bapana Kangjeng Nabi Yusuf sakarang ngaranna ngaji. Cepat atuh we ditanya. Sa? Ayub, nu bener. Ayub ya budak ya Allah, teu nyaho ka hitut bau. Masa Kangjeng Nabi Yusuf bapana Ayub? Tuh, coba aing nanya ka nu ieu deui. Saha bapana? Teu nyaho deui ya Allah. Ieu ku aing dibabawa bae ge dikekelek nu nyaho. Masya Allah sakitu didongengkeun geus terus bae. Terus bae. Ya Allah ya Rabbi, ieu si otak diteuden di mananya? Masya Allah Karim. Yakub. Nah, tadi mah Ayub. Menang disabar dia. Nah, rewas di tukang ya kajian hukum ge. Tuh. Ya Allah ya Rabb, kuari dibuka lebar-lebar untuk mengunjungi Israel, mengunjungi Aqsa. Kuari mah keur zaman kula mah wah hese deuk ka Masjid Aqsa teh. Deuk ka Masjid Aqsa teh kuari mah bisa mudah terus diantar ke makom Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Yakub, Kangjeng Nabi Yusuf dan nabi-nabi yang lainnya. Geus puguh jajalaneun mah Hebron Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Nah, ala kadar sejarah berzanji sampai ku urang kuari terus dibaca hasil daripada sayembara anu di naon kitu ngaranna dimotori ku Salahuddin Al-Ayyubi. Masya Allah, baca ku ketika Ki Arwani Jawa Tengah Kudus membaca eta maulidan, tiba-tiba nyana merenung, suarana eueuh. Begitu suarana eueuh langsung masuk ke kamar ngunci. Anak istri kabeh kaget, masyarakat kaget, teu bisa dibuka sampai bubar maulidan. Bubar maulidan. Setelah 2 hari ketigana baru keluar. Bari kadeuleu matana sumut cerik. Ditanya teu daek nembalan, teu daek ngajawab. Begitu ngajawab terasa Kangjeng Nabi datang. Paingan sesengitanana luar biasa, kaambe ku kabehan. Kangjeng Nabi kan seungit. Batur kula pernah ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi, haju dibere cai dina impianana, diinum begitu hudang masih keneh aya karasa caina di dieu. Eta seungit sungutna bae seungit sampai isuk-isuk, sampai maghrib, sampai peuting deui seungit bae. Kitu lamun ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Coba urang ngimpi kapanggih jeung ieu. Masya Allah karim. Ari ieu sih saha nu ngisi di pelataran. Asana ambean rada lain deui sih. Atuh nya mah henteu ngisingna bae geus bau komo ngising. Teu Kangjeng Nabi. Nah, aya deui nu kukula dicaritakeun ieu nya. Ieu mah moal dibejakeun jelema mah. Maulidan di Cilongok tanggal malam 12. Dibacalah berzanji. Setelah dibaca berzanji aya terasa nikmat di kolbu ngeunaheun cek nya Masya Allah. Seumur hirup kakarak ngadenge maca berzanji tamat kemudian ngeunaheun dibere beta mah ku Allah. Ja ieu ge milu mulu dan ja teu ngomong kitu. Nya mah dula deuleu berkat teh mananya. Mah lain ka berzanji dah berkat bae mah. Ieu mah tah ieu aya salah satu ieu mah dibejakeun ku kula ieu jelema nya. Terus balik ke imah masih membawa perasaan nikmat ngeunaheun teh berzanji. Langsung sampailah ke imah. Begitu sampai ke imah cek pamajikan, "Kak, ai kakak make minyak naon sih?" "Cipan make minyak." "Jan teu make." Asana seungit amat, Kak. Masya Allah, cek jana teh henteu make. Tapi pamajikan kan bager henteu suuzon. Tapi lamun pamajikan si ieu, nah pasti mampir ya. Pasti ya. Ayo ya, di kontrakan mana ya? Henteu pamajikan ge emang surti salakina bager masalahna. Lamun bangsa nu ieu batu geus. Rajit ujianna. Inting-intingan. Ayo teh. Kasegit amat sih. Jan teu make minyak, Masya Allah. Itu mah seungit teh pohara amat, Kak. Terus kieu deui, ai kakak ngadahar naon sih? Jan teu ngadahar naon. Kok ieu kakak sungut seungit amat, sungut nage ka ambeuna seungit ku pamajikanana. Ya Allah, ngobrol teh ngobrol seungit. Masya Allah, cek manehanana. Neng, kakak teu make minyak seungit jeung teu ngadaharna naon. Cuman kakak ngadengekeun berzanji ngeunaheun eta perasaan kana kolbu. Terasa ngeunah eta henteu ka henteu kacipta Kangjeng Nabi datangna ngan terasa ngeunaheun maca berzanji seseungitan pohara ka pamajikanna. Terus sampikeun ka tempat sare henteu kukumaha kieu bae cek pamajikanna bari ngagalendot. Kakak seungit amat sih. Seungit biasa cenah ieu ge seungit biasa bae. Ieu berzanji tadi baca masuk hati seungit. Barang isukna mah pamajikanna ngagalendot teh, "Kak, seseungitan nu kamari jadi lain deui kuari mah, Kak. Kakak balik deui ka asli deh, Kak." Nah ieu berzanji lain lalagaan mantak lamun kurang dibaca sorangan geura berzanji. Ieu mah macana sih rame-rame bae. Haji Umen tah. Ieu maca sorangan atuh men. Di imah ya asyraqal badru alaina baca sorangan anta syamsun anta badrun. Ieu mah aya loba jelema dibaca sorangan tilok tololnya. Baca. Lah ieu kiai kadang-kadang saralah. Ulah makan di kamar teh baca sorangan gitu. Percaya henteu mah Haji? Tuh bangun ngajebian tololnya. Bangun teu percaya teh gitu. Ngalujak murid ngalujak hiji. Baca kadang jeung pamajikan kula mah tanyakeun ge ka pamajikan. Diuk di dieu. Diuk nyana sila biasa kula maca. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المختلفة المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبو Ngan pamajikan kula sok noel terangkeun atuh. Indah jasa bener teh. Coba pamajikan menghaji. Ye pasti baca Al jannatu wa na'imuha gandeng. Geus kanyahoan kajian teu kikitu bah pasti kos nu ngeunaheun bae teh sora cek. Henteu. توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله. Nah, kos kitu baca kurang set kayak diterangkeun nikmat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah berarti sekali deui supaya tercatat tertera di dalam hati. Lahir Kangjeng Nabi 12 Rabiul Awal tahun gajah, encan aya tahun Hijriah, karak tahun Masehi 571. Wafat Kangjeng Nabi setelah umur 63 tahun, 12 Rabiul Awal, tetap hari Senin, pada tahun 632. Setelah 500 tahun Islam hancur, kehancuran anak Aqsa dijadikan gereja oleh Yahudi. Jadinya diseranglah oleh Salahuddin Al-Ayyubi pada tahun 580 Hijriah, tepatna mun Masehina 1183, 1183 direbut kembali Aqsa menjadi masjid dan berzanji terus diabadikan sampai ayeuna. Pesantren mana nu teu maca berzanji? Jangan pun di Indonesia, jangan pun di Mesir, jangan pun di Suriah, bahkan tahun ayeuna di Moskow, Soviet maca berzanji, Cina maca berzanji, Jepang dibaca berzanji. Kula sempat ngaluarkeun cai mata, sedih perasaan jeung bungah, Masya Allah, di Uni Soviet mak mak non dibaca berzanji, ngarenaheun di sorana, pilihan-pilihan suara nu maca berzanji teh. Nu mantak modal sora kos kieu teu meunang maca berzanji di luar negeri mah, teu meunang, teu meunang, teu meunang. Sebab naon? Ngajauhan jelema, ngajauhan kan. Lamun suara bagus kan jelema ngadengekeun suara saya eta, wih, Haji Masuri bagus amat ya, Haji Masuri suarana tuh, nya mah datang sentimen kan. Ya, barang dibaca ku Haji Supendi, Haji Pendi kira paehna teh sebudak kuna mah teu ngeunaheun jasa sorana, lain nu ngeunaheun sorana, sebab eta mah kan nyanyian bahar-bahar, banta kudu nu ngeunaheun. Cara tadi nu sholawat ka kaler teu ka kidul teu bener atuh, eta kan kudu aya teh bahar bahar hazaj. Ya salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, kan kudu jelas. Nah, eta teh aya bahar ngaranna bahar hazaj. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hami wa min ghumah bi ahlil badri ya Allah. Oh, tadi mah salah lagam. Murid kula eta ge sarua. Kudu diservis teh budak tah. Lagamna salah. Atuh kudu jelas eta kan. Lamun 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 urang ngadengekeun urang Mesir ngeunaheun. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eta aslina kos kitu. Tadi mah lain kitu tadi. Salatullah salah kumaha karena tadi aing teu bisa eta. Oh, masalah sih beda, salah lagam saeutik doang lah. Para jamaah kok opat lain lain genep. Nu tadi ngan talarnya eta naik jadi 5. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, setelah urang nyaho sejarah terus sampai ayeuna berzanji kudu digurukeun berzanji abeh ngeunaheun nada-nadana. Ngadeh nada-nada ngeunaheun. Eta Haji Umen kudu ngaguru tah. Nadana teu jelas. Kudu jelas teh nada. Tapi sakitu mah geus jelas kana mah, sebab nyana cicing kan di itu di pesantren Cilongok. Ngan nyana ngomong kenceng teuing, asli gondrongna aya teh. Gondrong eta kan urang ge lamun ka gondrong teh hese, kula keur leutik diajak ka gondrong. Ditanya ku bapak kolotnya na, "Lu kapan tong?" Hah? Lu kapan tong? Apa sih? Lu kapan datang tong? Oh. Barusan ke. Iya. Apa sih tong? Hah? Apa sih tong? Apa sih? Lu sama siapa tong? Eta gondrong bagus gitu. Masya Allah Karim. Orang gondrong eta. Ya urang lamun ngadengekeun orang gondrong mah sebenarnya mah resep. Betawi eta resep itu. Lah iya. Lu makan kagak tahu. Iya, orang mah tuh kejual tanah juga emang ada tanahnya. Kalau lu Lu makan kagak gablek. Eta orang Godrong eta sebenarnya mah. Betawi eta kos gitu. Jadi urang hayang seuri sebenarnya mah tah Umen, Umen tah Haji Umen turunan Gondrong. Mantak lamun nyana cepet ngomongna ulah diseungseurikeun. Aslina keluar. Gondrong eta. Atuh kula lagi lamun ngobrol jeung Ngaji Yasin jeung bapana kerok kadang-kadang. Si ngomong naon sih bapana ya budak. Ngan aing geus asli mah ge kaharti sorangan. Lah iyalah, lah buset lu. Kagak percaya. Ya gitulah para jamaah ieu mah kula mah kieu. Hiji ka dieu teh selain daripada naon ngaranna takziman ka Kangjeng Nabi oge ta'aruf ka ahli-ahli dieu musala Ar-Ridho. Tadi geus ngobrol jeung Bapak Soekarno diganti ku kula. Biar ada serem be Soekarno nya. Nah, ieu ta'aruf ka ahli dieu. Kula begitu lewat sok jalan ka dieu aya masjid dieu, Masya Allah. Haji Pendi mah nu geus tereh paeh can jora ngabangun kos kieu. Tapi Pak Haji ieu mah kan bisa ngabangun pohara kan. Jo, umur hampir sarua tapi kemauannya beda. Beda lain deui, mantak seger musola ieu, musola Ar-Ridho. Mudah-mudahan musola Ar-Ridho urang naga dipake karidho jeung tujuan urang hayang dipake karidho ku Gusti Allah. Alhasil mudah-mudahan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Engke di akhirat dengan ridho Allah urang bisa ditempatkan di tempat nu indah yakni surga Allah Subhanahu wa taala. Catet di jero hate tadi kelahiran dan wafat Kangjeng, di samping eta oge sejarah berzanji, oge di samping eta deui ayat anu tadi intina urang titah taat ka Gusti Allah. Lamun urang taat bakal dibere barokah ku Gusti Allah, barokah langit, barokah bumi. Lamun geus dibere barokah hate urang teh sadar nemah saetik jeung loba nemah terus tur bisa diarahkeun kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Mulai ayeuna ketika urang dahar bacalah bismillah, ketika urang rek sare urang kudu disirap-sirapkeun heula bacalah bismillah, ketika urang asup ka imah bacalah assalamualaikum, mun eueuh jelema di imah urang bacalah assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Insyaallah hirup urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae ala kadar pihatur ti sim kuring, mudah-mudahan urang dijadikan umat Kangjeng Nabi urang anu sejati sehingga urang di akhirat aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.